Ngaduruk sampah, terus sasapu di buruan, dilanjut makan seblak kampung anu lada pisan. Assalamualaikum, selamat wayah kieu. Patepang deui sareng video abi di dieu nya, teman-teman. Tah, si aku teh ayeuna mah erek ngadurukan heula sampah nya, teman-teman, soalna teh sampah anu di dapur teh meuni geus sagunung-gunung. Miwarang caroge sudah dari 2 hari yang lalu, eh da teu ngagugu nya. Jadi apalah daya ya nya, ku kita deui we, ku si aku deui kitu nya. Tah, teman-teman, aya nu sami teu tah carogena kawas caroge abi? Upami dititahna naon teh, eh hese baleke. Tah, di dieu ge nya si aku teh da tiris bari siduru we. Ih, da tirisna nya meuni kahalodo banget meureunnan, teman-teman. Tah, ieu teh nya abi teh video teh tadi teh pagi-pagi, teman-teman, matak ge paburisat keneh tinggal nya, teu acan disapukeun, teu acan nanaon, eueuh pokona mah balatak we, aya daun, aya sampah nanaon we pokona mah di buruan teh. Ongkohan ieu teh tiap hari ku abi teh diberesihan, disapuan nya, tapi angger we eta bala deui, bala deui. Atuh nya meureun we nya, besti, erek teu bala kumaha nya, tambah mah bocil deui jang jilung lamun pitilas jajan teh. Ditambah deui kan ieu teh di payunan bumi teh seueur tatangkalan, tangkal apukat, tangkal kadu teh ninganan nya, teman-teman, matak ge barala we tiap hari teh. Tadi dieu teh nya abi teh lanjut deui we ka warung nya, hoyong meser seblak kanggo si bujang sareng kanggo mamahna. Seblak nama seblak seperti biasa we nya, teman-teman, seblak kampung geuning anu eusina teh kerupuk, terus mie, terus baso. Tuh, teu karaos nya, teman-teman, tos asak deui tuh si seblak baso ikanna. Gancang-gancang wae dibungkusan nya, soalna teh bisi beukah manten kitu dugi ka bumi teh tuh. Singkat cerita, ieu teh abi teh tos dugi ka bumi nya, tuh langsung dibuka we si seblakna teh, euleuh-euleuh, ternyata teh geus beukah geuning, guys, geus euweuh caian, tingalikeun kaya kitu. Nu tadina seblak kuah teh ayeuna mah jadi seblak nyemek. Et ieu teh asa aya nu kurang nya, ke urang milarian heula sangu nya. Tuh, ayeuna mah entos disanguan, kita huapkeun aja. Enak we pokona mah, temen-temen nya, ieu teh rasana teh lada gurih-gurih nyoy. Tadi dieu ge abi teh gaduh nya MBG si bocil tuh, da soalna teh alimeun teu diemam, jadi we ku abi diemamna tuh, teman-teman. Geus belewek deui, belewek deui eta teh ngahuap teh nya, meuni asa ku gancang sumpahna oge. Seperti biasanya, teman-teman, hatur nuhun pisan kanu entos nonton video abi dugi ka selesai. Pokona mah sing langkung-langkung sehat, sing langkung-langkung lancar rejekina.